doa haturan Pak Oto Iskandar Dinata Apik Mustafa Jungjunan Pang nangkepkeun eta nyawa mungkin ditayangkan tampak dunia angin pangusikeun sapungusi buana yen aya sinatria anu perlaya di wewengkon langit Sunda bulan baturan eta nyawa nu ditundung di tempat baktina taya nu daek ngajungjung heh panon poe geura awurkeun panas nu ngaduruk sagala sangkan yebada sakumaha nyawa Sunda nyaho boga pahlawan jaya.